Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa patepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB GKI TV. Sareng nyepaneun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Teu Ngaraos Puas. Dumasar carios padamelan rasul-rasul pasal 6 ayat 1 dugi ka 7. Sareng nas nu jantan puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu kadua anu unggalna kieu. Teu hade lamun urang nepi ka henteu ngawurukeun pangandika Allah lantaran nguruskeun bae soal duit. Para mitra, sahiji institusi atanapi pausahaan perlu migaduh tim kreatif pikeun ngamajukeun prestasi. Tim ieu ngalakukeun panalungtikan sareng tinimbangan secara aktif tur kreatif ngeunaan kaayaan di lebet sareng di luar institusina. Tim ieu midamel dumasar sikep teu ngaraos puas atanapi teu sugema kana produk nu tos dihasilkeun. Dugi ka institusi atanapi pausahaan tiasa ngalakukeun komparasi atanapi perbandingan, evaluasi atanapi panilaian, sarta transformasi atanapi parobahan pikeun kahadean nu langkung punjul. Para mitra, 12 rasul uninga yen aya pacengkadan di antara urang Yahudi anu nyariosna basa Yunani sareng urang Yahudi pribumi. Urang Yahudi nu nyariosna basa Yunani kukulutus margi ngaraos randa-randana disapirakeun dina urusan pangbagian rejeki sadidinten. Aranjeuna protes margi hal kitu teh nunjukkeun sikap diskriminatif ka aranjeuna. Tapi rasul-rasul oge nyaurkeun yen aranjeuna ngaraos teu puas. Aranjeuna ngaraos kirang sugema margi teu ngawurukeun pangandika Allah balukar nguruskeun bae soal artos, soal duit. Teras pakumpulan teh ku 12 rasul dipiwarang milih 7 urang pikeun ngatur urusan-urusan pangbagian rejeki sadidinten. Supados aranjeuna tiasa jongjon naneda sareng ngawurukeun pangandika Allah. Para mitra, kumargi sikep teu ngaraos puas dina prak-prakan ngalampahkeun pangandika Allah, rasul-rasul Kristus teh ngalakukeun hal anu aktif tur kreatif. Parobahan nu janten anyar sama sakali teh seglaksana demi kamuliaan Allah. Para mitra, pakarepan sangkan mingkin tiasa milampah kahadean kasasama eta teh sikep dasar nu kedah dipimilik ku murid Kristus. Ku ayana sikep kieu urang baris teras usaha introspeksi diri mitobat sareng barobah janten pribadi nu langkung hade. Ku sikep sapertos kieu urang baris teras aya dina proses hirup nu saluyu sareng pangandika Allah. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Urang tepang deui dina episode salajengna. Ulahi lap, subscribe, like, sareng bagikeun ka dosanes. Cag heula. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450-305-2990, 450-305-2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.